Sababna jelema anu hatena aya cahaya keimanan kulantaran tina dasarna ilmu, secara otomatis setiap langkahna gerak-gerikna moal kaluar tina ilmu. Sabab dina hatena jelema teh aya rahasia, aya asrar ilahiyah. Hatena nyari, hatena sieun ku Allah, hatena hayang ridho Allah, hatena naon cager tegeri. Maka datangna program Allah teh segala dilaksanakeun. Benten jeung jalmi nu gering. Sok kurang contoh ke jalmi gering. Pasihan baso ali, pasihan rokok ali, omo pasihan sebelah, pasihan nanti es ali, tahu ali, tempe ali, mie ayam ali. Nah tengeunah sanes gering nggak bobo ngange simut sakitu simut kanal tiris padahal simut teh dua lapis nah gering beda jeung nu cager. Wah nu cager mah aja eta ngadahar sambul ke kacemuil sambul ke salangakan sampo ke burial buncelik ngadahar sampo ngadahar jagung peuteui atah terong atah seblak nepikeun ka weuh eta keun ka ngaleper bingir ke dalada mie ayam asup tah jelema nu hatena cager alias hatena aya sinar ilahian mah segala program ti Allah nu wajibna nu sunatna maca Quran maca sholawat naon wae nu diparentahkeun anu muatanana ibadah ka Allah motivasina keur kamanfaatan kamaslahatan anjeunna teu weleh siapa nah eta aja nah abad bisa kitu pan hatena caang ari hate caang katingali benten jeung jelema nu hatena poek pan jelema nu geuring mah hatena teh poek. Pantilu hate teh kolbun salim, kolbun marid, kolbun inkar. Kolbun salim hatena jelema mukmin, kolbun marid hatena jelema munafik fasik, kolbun inkar hatena jelema kafir. Ari jelema muslimah bakal narima karena segala rupa kita katingali cang atuh. Sholat berjamaah ada seberapa derajat? 27 derajat caang genclang atuh katingali dohir atuh pahalana. Ngaji selama urang ngaji malaikat mangmetakeun istighfar. Piraku eta poe? Nya ari keur hate gering mah teu katingali we. Budak da hese urang ge. Matak jelema nu hatena cager mah mawatun ngabohong. Moal watun gasam